Aduh. Nuju naon, Kang? Cuma acu, pade pacu we mah. Tos rengse etana panena. Alhamdulillah, bareng. Rek saya katur beda meuleun ya teh. Pina meuleunna nya nu rada ieu ngintan. Ya mun ngaran ya. Kirang kirang cai ya teh. Kirang cai. Hujan mah aya tapi cai selokan teh kelar. Muhunna mah teh abi teh katonggoh jantan nanti menak cai iya nu bolak balik teh gini mang nami nanti naon disebat nanti cai mulang cai maling nah cai mulang cai maling teh ya kaditu ayah kadia ayah nama teh oh ndak alikit udah pas saat kan di kampung mah bako bako mun insya Allah siap ngecap keres kita ngebako bareng ya iya ngebako bareng di nasi si galeng nah. Tapi atos iya mas sambil ngompreng mah atos. Ngompreng ya namanya ngompreng. Kaserta abu satu ngesalapan mah ngompreng gitu. Oh namanya ngompreng hela liren teh. Ngompreng hela. Nah, maka bako ya teh. Dah ayo nama panuju usumna bako pengintennya. Pananaon gatina bako. Mohon. Lemur asalna mata kurang lembur mah wayahna lestarikeun bako. Lestarikan bako ya. Bako.